Iya orang mah masa kurang bari ngabuburit teh jeung barudak kayaknya jeung curang. Sekalian beli cetok pergi ke sawah. Hah? Ya. Budak bawa ngabe teh? Oh, gila kamu ning gua keluar ya. Ya. Jeung Pak. Jalan-jalan ke pengrajin cetok. Bukan kayak cetok. Kan terjadi. Tuh. Tuh. Ayo, Ma. Alhamdulillah ya guys, kan yang kayaknya bisa kan ya. Cenama kan itu disebutnya pengrajin cetok. Berarti lamun pengrajin cetok sebenarnya. Coba di mana wae selain di dia ya. Pusatna nu di mana biasa ngumpul. Oh iya tatanggana suka ngeunima ieu. Ya, berangkat kadinya. Bukan modelna cetok teh kan rupa-rupa. Kayak tadi cenah cetok geboy apa naon eta teh? Geboy. Anu gede teh gede buleut. Nu leutik panasnya gini kan. Eta gimana? Goreng kan. Supaya udah goreng teuing, geus goreng yang lamun goreng. Alhamdulillah, Pak. Coba dapat Pak. Oh, ya Robi. Aduh, Pak, dia mau hijau, Pak. Aduh, Pak. Masih sehat ya, Paknya. Terus segar gening ya. Oh, ini pesanan apa kumaha, Pak? Oh, pesanan. Para rada ge aralu sih awit teh ya. Awit naon teh, Pak? Awit tali. Pan aya nama bobogo aya kan keret. Tali awi pileueutan. Ulah bogo kapan derap? Lamun balik sapeuleuh teh. Hari ngomong semuanya Hampura mah mama panderapnya. Nyumputkeun beungeut manehna goreng. Mak, aduh aya apa ya? Mbah, hampura mah damang, Mbah. Di oh, aya ojok ieu teh. Teh naon PT apa teh? Oh, penggerak PT. Videonya biasa ngariungnya. Kalau iya pas kan. Mama adik mama. Iya ngabuburit we incu biasa incu. Dia kaset dia. Ah, iya.
calon penerus. Iya. lamun mulung Tanjung rejeng Lain pendidikan majeuna we kieu mah. Jangjang siapa? Jangan buka. Jangjang. Dagang naon, Kang? Ku hari-hari Bongko tuh. Orang duit aneh anut kene. Oh. Orang urang mah. Orang duit aneh Bang. Kieu ya. Naon nu bongko? Bongko. Bongko. Jerona naon dia? Jerona aya nu anjing edan aya oncom. Oncom pangabeuk kieu. Oncom. Oh. Aya es campur ya mah campur tapi Es teler lain. lain. Ieu mah es campur kadang-kadang campur nu edan aya. Bala-balana nu heurasnya ulah nu letoy nya. Nu heuras maksudna ulah-ulah nu. Ka goreng. Baraya. Seueur urang meliatakeun mah. Maksudna arek dipeser, imah lain dihutang, lain dianjuk lain. Jerona naon ieu? Bah, Oncom. oncom. Lamun digegel ngahaleuan. Tangke pangieunkeun atuh nya, pangieunkeun nya. Tah, geuningan bah. Ieu mah sakalian naros ya hapunten bah nya. Ieu teh ngadamel cetok teh ti kawit iraha bah? Di kawin 80. 1880. Ieu teh tinggal saha? Ditinggal apa? Oh, bapak atau aki? Lanjut. Oh, lanceuk. Oh, leres. Tah, ieu proses naon ieu ngaranna bah? Ya cetok. Nganyam. Nganyam. Tah, mimitina kumaha bah? Ti awi meureun nya. Urang teh meser awi. Awi na gaji. Diragaji sesuai ukuran ieu meureun nya. Ah. Bara senti ieu teh? Tuganya 60. 60. Oh, kurang leuwih 60 ngan nya. Terus dinaon dihua? Terus dua, Heeh. terus ngahua dibeset, Beset. langsung ngebeset di di poe lah ya. Si poe. Langsung diraut. Oh, diraut, dibersihan meureun nya ulah aya buluna nya. Aya buluan. Heeh, karak di kieu dianyam. Biasana sabarali lah Abah. Sok bari nganyam bae Abah lah. Bari nganyam mangga. Ini mah anu gancang ieu tah. Oh, nu aya di itu ahlina. Ahlina. Ayeuna mah di ayeuna Gancang mah. lamun cara eta mah hayang ningali ieu Sok ningali prosesna we. prosesna heula. Oh, kieu. Oh, aya aturanna na geuning mah Nuhun. tuh. Anak hese kudu diajar, kudu sakola ya ka pengrajinna. Tiga nganyam samak dia kan dikeun Pan heula nganyam bah. samak ge aya si sindiranna eta teh. Naon kumaha? Majar maneh nganyam samak. Terus Neuk tekan bari motongan. Terus? Majar maneh yang anak. terus Ngadeuketan popotongan. kan maneh dewa aya geus ka Eta mah heureuy mah heureuy. Heureuy gitu boga popotongan abah mah mah. Tuh geuningan barasi kitu bah. Ya berawa ieu nya berawa tergantung di tanah nya mana. Nu penting aya nu keur juruna nya bahnya. Oh, gitu. Tuh sagala rupa ge kudu aya juruna mah. Juru naon bah? Ada aya juru masak, juru kawi, juru naon itu rupa-rupa, juru parkir. Ai mana ai dulu? Ari disebut juru teh ahli. Ah, eta ahli di bidangna. Tuh, itu geuningan. Bisa teu? Bisa nganyam juga geus nganyam sama. Coba nya. Siga nganyam samak tapi kan beda ieu mah lain samak. Heeh nya dia Samak cetok. mah. Samak mah aya tinu pandan geuningan. Nya aya nu tinu walini. Tah ieu mah tinu awi. Awi teh sumber kahirupan mah nyaho teu. Makana ulah main tuar wae. Ku zaman ayeuna mah nya. Nya kudu aya pamitna. Heeh. Aya hari. Bah, sebenarnya ka dieu teh kabawa ku Kang Ending ieu teh. nya ya. Abdi teh abdi teh perlu ieu kan teu aya di bumina Kang Ending teh. Mata ngajajal wae ka dieu sing teh. Sekalian da di Gang Palem cenah. Payunan PT Monokem, tabah. Sekalian naros ieu mah ye. Ieu teh alatna naon wae? Tadi meureun aya awi berarti kudu aya pemotongannya. Aya na gaji, Ragaji, peso raut, bedog, terus ngabolongan make naon? mungkin jara. Oh jara, jeung tali meureun nya. Tali. Talina tina naon eta bah? Di laha di laha. Oh tinu laha. Aya daganganna teh teh. Ah, Oh, iya. Ngieun sorangan apa meser? meser ieu. Sabaraha ieu teh meser teh? Ya ieu mah Sagulung. Dua gulungan wae mah
ngeteng sih. Oh ngeteng. 7.000, 8.000. Tah ayeuna mah abah kan produksi meureun nyieunannya. Berarti lamun nyieunnan wae kudu dijual, Bah. Bener teu? Nyembun. Ka mana teh ngajualna? Apa ditanggung, diiderkeun? Teu. Apa aya nu ngepulna? Aya dunungan. Oh, aya dudungan. Sok aya ka dieu. Anu aya Anu dianterkeun bisa meureunnya apa ngepulna? Oh, Nah, ini apa kurang payu ya. oh, Ayeuna teh kendalana kurang payu pedah kunaon, Bah? duka tah. Kapan biasana mah teh dipake ka sawah, kanu tandur, pedah sawah nang geus bareak apa kumaha? Kurang payu enak teh jualan teh jadi susah itu aja. Susah? Jadi Panganing teh kemataranna. mata pencaharian teh. Ieu meureun nu pokok teh abah teh nya. Supaya aya kemajuan ieu Hmm. stok ieu Jadinya teh parare saya teh. Parere, kurang maju lah Ada lebaran, mana duitna. Padahal mah abah teh perlu pisannya keur sapopoe, keur meser beas, keur naon gitu nya. hayang aya kemajuan deui di cara Mohon. Kela. Ieu mah kudu aya nu pemerhati, Bah. Pemerhati sekaligus kudu aya galeri. Cara ngajualna lain ngan saukur katangku lakukulnya banyak. Lain. Intina mah urang selain tina laku meureun hayang aya nilai jual nu lebihnya banyak. Nu leuwih sae gitu penjualan. Biasana di pasaran baraha anu ngajual Abah. Kemarin barangnya biasa mah 12 12 teh ngajual apakah pengepul? Ngajualna. Pasar. Oh ka pasar, oh ngaborongan berarti pasar mah leuwih tidinya nya hargana nya. Ayeuna mah teu biasa 12 teh paling 10.000 ge maksa. Merosot Nah, merosot. hargana. Padahal mah awi mah ningkat wae nya. Angger. Awi mah angger bahkan nya itu Ayeuna teh kana diperek. diprekeun. Jadi Oh. rusak ayeuna. Alasanna emang teu laku apa kumaha? Kurang payu. Kurang payu nya bahnya. Loba teh, maksudna loba teh. Mohon. Siap Abah, engke insyaallah meureunnya mudah-mudahan saparantosna urang nanya-nanya ieu Abah prosesna geuning hese nya banyak. Seur nya prosesna tina ngahua heula atanapi lamun boga ngaragaji ngalaawi heula lamun boga tangkalna teh mah nya. Berarti kudu bener-bener dihargaan ieu teh nya. Tah, itu Kasep. Nya, ya ulah cicing wae bari ngabuburit. Tah kitu geuning kudu ngahargaan kana kahirupan ieu teh. Keur meuli beas, keur meuli sagala rupa bahan kabutuhan, keur tuang leuweut teh di dieu nya. Da kumarga ieu mah turun temurun nya banyak. Ti lanceuk ieu teh kawaris. Mudah-mudahan Bah ti kapayeuna mah meureunnya insyaallah duka minggu payun, duka naon ngaranna teh sasi payun aya investor sugannya, aya pemodal cenah abah mah tinggal ngieunnan we doang mudah-mudahan nya kapayuna dilirik. Sabab ayeuna mah aya anu pemerhati Bah. Mudah-mudahan bupati atanapi gubernur urang Kang Dedi Mulyadi ngalirik ka dieu nya. Mudah-mudahan gitu karena sedengkel khusus nanya banyak seperti itu. Pan ieu Kang Dedi Sadayan. Oh, gini. Alhamdulillah Kang Dedi. Tah ayeuna mah kulantaran tukang kue, urang borong bahang ke urang buka bersama. Ya. Siap, gitu heula meureunnya. Samantawis mah banyak. Sekalian ningalian cetok ieu ke tukang dagang da perlu da bah lain pertanian doang nu perlu ieu teh. Tuh, tukang dagang ge meuli. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang. Iya, bagian naon eta Kang teh? Abi betul. Pengepul sanes Kang. Eta abi betul. Oh, tak kunaon Kang, ieu teh geuninganna rada menurun Kang. Peda bulan puasa, peda apa permintaan anu kurang ieu teh? Ya intina mah memang pembelina terus teu aya. Oh, terus teu aya. Bukan memang musim nyawana dacang. Tah mudah-mudahan Kang, insyaallah meureunnya kapayeuna mah sugan. Cetok teh entong di model kieu wae artina kudu aya warna apa digambar sugannya kayak ka sakola-sakola ka para anu gagaduhan ide-ide kreatif sugan Kang nya. Sugan aya pelukis apa naon supaya lebih mahal Kang nilai dijual nah kitu nya. Akang mah sebagai pengepul meureun. Saya Kang ieu Kang. Mun kerep tuh baradag. Abdi 8 tahun Kang ngembang kanggo. Oh iya. Mun acan rusak naon. Nah, makana sok bejaan atuh babaturan tukang dagang. Tukang uli, tukang gemblong bejaan. Meuli lah jauh-jauh ka dieu. Tos ka tawis lah ieu na ge kandel. Moal bocor ya mah. Wah. Oh, ada. Insyaallah nya. Enggal long saya ieu. Dobel kieu coba tuh. Dobel ieu teh. Loba aya loba. Di jero jeung di luar.
benten sareng buatan nang sanes uang gede. Ah, kudu meuli mah, oleh-olehnya kudu meuli ya. Habis, ya. Kudu meuli mah. Abi 8 tahun deh acan resek. Itu. Bah, Makena kumaha eta teh? Kadang-kadang kieu, kadang-kadang di dieu kan. Cuma teh awet teh. Awet. Aduh. aya nu Ya, arek eta ya, mah ya. Jika aki urang meuli hihit 50 tahun awet. Tuh, coba. Makena sing horeng lain dikieulkeun. Ya, kumaha? Ieu manehna mah hihit cicing. Ieu buatan saya. Buatan bahonjo. Buatan baunjo. Baunjo. Coba baunjo ka dieu ye. Ye pan Tuh, kamari baunjo ya. Kamaria abdi teh pan pesen ye nya. Da kamaria teh masih keneh rame. Da kaleresan ayeuna teh nuju sepi. Jadi pesenan meuli teh alus ieu, hampura, ku Bang. abdi Meuli. mah Meuli. bayar. Kudu meuli, Bang. Heeh. Tadi iya mana geuning kan kudu make helm, Bang. Kudu make helm mana make ieu. Berpelukan kayak mana itu? Naon? Nyari kitu mah dibayar nameureun engke tos lebaran bari jeung Para mah hargana oke henteu kus kamari. Kamari mah kan abdi nampung teh 11 12 kadang-kadangnya. Tah ayeuna mah di hutang bari jeung harga mah. Tos aya sabaraha hiji pesanan teh? Para kayak 10. 10. Dan terus satu ayeuna mah talian we lah dari di Canak pun sakantenan itu udah nyandak itu ayo 50. Bawa ayeuna ye. Bawa ayeuna. Bawa. Ya duit teh kumaha? Punya. Biasa. Biasa kene wae. Itu 10. Makanya itu kan ayo sama Di sarua aja dulu. Sarua. saruakeun wae. Lamun 85 harus dibayar gitu ban bisa piye. Lamun 10 nya sering harus diajuh. Itu paling lebaran. Ajeun. Ieu mending mana? Mending 10 mending 85. Ini yang 10 lah. Mending Aya mun 10. 85 beun yang kontan, namun 10 tak sebaran. Oh ya, ya nama geusnya kuring dibayar 10.000 tapi ini biasa sebaran. Oh, saja. Iya, nama kumpulkeun lah. Nya ieu kuring dicanek ge nya. Murah ya. Oh, jadi di Bajong ya kan? Entos jangan lah. Oh, Iya. mohon ayo lampil mah ieu deui lah. Pesen deui. Pesen deui lah. Mohon. Jadi mun urang bayar. Mohonnya atur Bang eta loba kene meureun bahana tuh. Karena urang di deui beuleuh jauh-jauhnya, Pak. Seueur kene kan sama leun. Bahan seueur ke Bang, Ajeun, tok nama ajeun. aya. Da urang mah teu buru-buru ieu. Ya mungkin manehnya uruskeun itu barudak bisa rek bararuka sakalian jeung tukang cetak kurang ngariung dirinya nya. Heeh. Abah marek neangan ieu hasepan. Oh, beli sekalian. Heeh. Beli es nya. Heeh. Nya, ayo ka belah ditu ah. Besok ka ditu uruskeun heula budak. Inju maneh teh. Da teu paruasa ieu urang mah. Lah mana bah ieu teh bang hasepan teh. Oh dirinya. Di mana eta teh kaler apa kidul itu teh? Kalernya. Aduh. Tuh, alhamdulillah bah, tugan we, saya nu ngabajong gitu matanya. Meuli marah. Masih tebi bah. Tadi. Wah eta. Oh, mohon siap. Oh, kaler keneh wae. Iya kaler itu kaler dewa ya bener. Dalam tadi itu. Kalebatan orang gunung caket tidinya. Oh, kunaon mah 7 kilo. 7 kilo 8 kilo. Ah, tuang di duna. Tonggo. Aduh. Gitu nyaman aja. Kita lembur naon Bang ngaranna Bah? Iya Gang Palem. Gang Palem. Ngaran desana naon? Amansari. Amansari. Amansari nya. Aya geuning gang anu terkenal teh Gang Otoy dinya nya. Gang Otoy bisi teu apal Gang Palem mah Gang Otoy. Atanapi hareupeun PT Monokem nya banyak. Teh paeun Abah teh Iya mangga. Aduh gangna sempit ya tadi mah ya. Gang sempit ya aduh. Kerucut siga eta siga haseupan. Juga asupan. Tuh, beuki ka dieu beuki sempit. Ya takanya bagi agung deui Dah, geuningan. Sarua bahannya, bahanna mah berarti nya. Tinu awi tali keneh nya. Jadi urang mah lobana awi tali, dijieun kerajinan mah nya. Namun awi koneng mah dipake talutug nya banyak. Talutug baheula mah dipake kekep geuningan. Dia geus tembus kitu ka Gang Otoy teh encan. Can. Tuh keneh nya. Bisi tange. Oh, ya Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampurasun. Aduh, ya bisa rek mandi wae ya nama ya.
Sebenarnya anu kan imbang Itu kok. dah, mohon. Pak. Oh, sambil nunggu ya. Oh iya, hasepan. Mbak. Iya, kemana? Iya, sangu ya. Wah, hasepan sangu. Tan sepan. Iya, naon? Sepan kene tan Hasepan sangu kene. Iya, naon dia, Nyiru? Nyiru. Onyongan mana bah Nyiru jeung hasepan? Jadi kalau mau jangan Ih, kira aku monyongan hasepan. Nyiru, monyongan Nyiru. Ai hasepan moal-moal. Nyamun Nyiru mah Nyiru. Monyong, Leuwih ya. mon. Heureuy Pak, heureuy. Aduh. Mau kena hukum aya. Ayo cecempe. Cecempe ngarananya. Nah, bentang Nyiru. Oh, eta Nyiru. Oh, bedana naon cecempe jeung Nyiru? Aja tempe malit. Oh, alit. Oh, beda pitung. Nyiru madung. Oh. Halus, Pak. Ieu teh asa pernah ningali ya. Kapungkur mah kan hasepan teh siga kieu banyak. Seengna panjang juga namanya. Tah ieu mah keur seeng pondok siga nya. Apa kumaha? Kaget nih ya. Heeh. Kaget sama liar bang yang sepan pendek ini. Sepan pendek. Panjang hati. Oh, kieu. Tah bah siga nama kamari amprok jeung tukang kiridit. Pamajikan ge ngiridit. Seengna teh sing goreng pondok, Pak. Seeng pondok. Tah jigana ieu mah keur sangu. Tah ieu mah bisa jadi keur sesepanan, Bah. Tah, siga nama keur nyepan maksudna lain sangu gitu, tapi keur sangu ge bisa emang ge. Kan ieu wadahna leuwih gede nya. Nah, ieu mah diperuntukanna keur anu pondok, Bah. Lain seeng panjang lain, seeng nu pondok. Aya ieu eta na sing. Jadi aya pondok. Benar. Ieu telepon ka dapur langsung ka dapur. Nah, ieu ayeuna naros deui bahkan produksi ieu. Kalakuanna kumaha, Bah? Lakuna. Heeh. Lamun nyeun ieu, Heeh. mun awi saleunjeur ieu nya. Nya. Mulai 50 kan pas ukuran ieu. Heeh. Ieu ukuran sarua teh jeung tadi jeung cetok. Cetok kan 60. Ada ieu. Gedean ieu, panjangan ieu. Nah, itu mah budaya. Oh, maksudnya gedean. Itu Ari panjangna bah sarua teh. panjangan ieu. Ieu cetok mah. Oh, panjangan ieu make bahanna. Kita mulai awi teh dibagi gitu kan jadi teh. Potongan anak. Oh, benar. Ini ukuran cetok lu seutik ieu dileuwihan. Dileuwihan ti ukuran cetok. Tah ieu kunaon dibere rada carang di dia, Bah? Bagi hayang teh asa. Oh, sangu teh cepet saabna dia cainanya. Mulai teh cenah ulah penting. Heeh, bener. Carangan. Oh, di carangan, ngahajanya. Pan ayeuna mah aya nu make waring ongkoh cenah supaya gampang. Aya Heeh. Padahal mah leuwih sayang dia nya banyak. Ieu mah moal basi sangu-sanguna. enak. Bener kealaman ku abi bah. Zaman teh alitnya bari ngaridan teh bari sholawat jadi indung teh. Lumayan. Iya, kualitasnya sabar tahun ya lamun dipake wae unggal poe. Naunan teh? Paling Bang Ilana ieu Berapa bulan? 3 minggu lah. 3 minggu hiji teh kudu ganti. Ganti deui. Oh, kumaha keluargana nya? Lamun keluarga beuki dahar mah berarti olok nya. Beuki dahar mah olok we pokona namanya. Oh, gitu, Bah. 3 mingguan ya. 3 minggu lamun unggal poe. Oh, berarti sebenarnya mah lakunya banyak. Kenapa minat teh mau 20 sen. Oh, gitu. Baru dijual 1.000. Ya, Bah. Arek nanya, baheula jeung ayeuna lakuan iraha? Lakuan baheula apa lakuan ayeuna? Ya, buat baheula. Lakuan baheula. Kunaon? Pedah loba magikom apa kumaha? Nah, eta boga sayanganana. Oh, gitu loba saingannya. Ayeuna mah nyangu tinggal dicolokkeun. Baheula mah make hau kabeh nya. Aku sing geus tutung laporan ka ulang. Oh. Umpat itu tebal Oh, gitu. Saya tutung gitu. Oh, saya tutung. Benar. Bener, buat kesang itu yuk. Eta minta ganti rugi apa kumaha? Ah, itu nggak beda doang. Baca dong. Sugan tadi ganti rugi ku Abah. Aduh, malah untung-untung atuh gitu kenanya. Nah, benar, Bah. Tapi eta mah kata ledoran tutung mah da ditinggalkeun da kunaon tadi asur-asur mun hauna nya. Oh, gitu. Bari ngadengkeun musik, apa ngadengkeun dongeng Mang Jaya? Aduh, alhamdulillah mah Jaya. Mudah-mudahan we. Da berarti Abah mah tilunya ngadamel teh. Tilu macem. Itu bukan Cetok, nyiru. Apa mah ya, Jang? Kumaha. Malah ieu dikuban ieu. Anak kekep di dieu. Oh, aya deui. Oh, aya set-setan ieu teh nya.
aya hasepan, aya kekep, turubna, turub teh kekep berarti nya. Oh, eta berarti bah anu disebutna naon teh? Katinggang kekep teh, naon disebutna teh? Kajang katinggang kajang mah katinggang kacang ya. Jadi mah beuki ngomong kajang katinggang kacang cenah, perelek. Aya deui hasepan naon nyiru katuruban kekep berarti pariuk pariuk katinggang kekep salah kumaha pariuk manggi pariuk manggi kekep artina klop nya banyak cocoknya cara jodoh mah cocok banget itu nya tapi chemistry di mana enak Mbak chemistry oh benar eta berarti kekep teh turup ieu turup bisa turup hasilpan bisa turup boboknya banyak. Bah masih pakai dulang tadi apa? Tara, ayeuna mah geus eueuh. Eueuh dulangnya. Jadi ngakeul mah dinu boboko, dinu panci, plastik. Panci carang teh geuning. Panci carang. Panci carang. Berarti geus teu ngieun nya eta mah. Geus eueuh. Ayakan mah masih ngieun, Bah. Ayakan ngieun. Kunaon ayakan teh sok carang. Ya emang kudu carang ya banyak, ya peragi ngayaknya. Bener Pak. Berarti lobanya banyak aya cetok, aya tampah enon ya. Cempe, aya nyiru. Lamun nu gede biasana sok dipake tukang cengek, tampir. Oh tampir. Dan teh nu sok ada harga. Sok ngenyot ieu teh ya, getih teh ya tampir eta mah. Pampir. Aduh, resepnya ngobrol-ngobrol jeung kolot sadayang sararapu. Abdi doang radang ngoraeun. Bah daek teh disebut kokoloteun. Jadi kolot mah emang kolot ya banyak, tapi disebut kokoloteun mah ulah goreng penyakit. Bah, ampura ya. Kulantaran dia mau bari ngabuburit, JJS cek budak ngoraeun mah jalan-jalan sore. Ya abdi arek neangan pengrajin Indonesia Jen. Pengrajin aya babaturan Abah? Wilayah dia aya Bah? Belah mana Bah? Oh Kulon. Sugan teh ka Kaler deui wah. Pan aya laguna ka Kaler ka 7 bulan. Kumaha ngaitkeun kincir. Artina naon Bah? Moal paler ku sabulan. Terus Sabar. Oh, jangan makan lagu. Ayo, udah mulai baca turah. Orang datang, bah atur nonnya. Mau dibawa mah. Siap, Pak. Mangga enggak sampurasun. Ka mana? Ka Kulon? Ka Kulon ulah kan banjir atuh ka dia. Oh, bawa ceming. Ayo siap, Pak. Motor dia bantu lah motor. Naik ya belok. Motor dah. Dengan ngalangan. Pak, di mana cenah? Cenah bumbunya centin cek Abah di mana? Oh iya. Oh, dia berarti dengan. Wah, dulu betul ya. Oh, alhamdulillah. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Assalamualaikum. Sama, Pak. Aduh. Iya. Ada silaturahmi, Bah. Sekarang mah. Oh, sami mati gamelan dia, Mak. Oh, ieu teh bahan naon? Walah, kunaon teh bae. Oh, dudukoy ya tapi cetok ieu. Oh, awal mah segitiga, Mak. Ieu teh sok aya pangepul apa kumaha, Mak? Mama kuli apa naon? Apa nu sorangan? Oh, punah jadi duaan kerjasama. Iya saya. Adik. Oh, adik. Oh, adik ipar. Oh, jadi can diwongku ya teh. Yakin aja tinggalkan manten. Baik, tahun Mas. Saya kontrak kata saya kontrak. Tapi tinggal ngomongku ya. Oh, benar. Ini halus sarua ya produk namanya. Halus banget. Saperguruan itu, Mak. Aduh, mohon siap, Mak. Mak, siap insyaallah, Mak. Mudah-mudahan ya namanya dilirik. Ya abdi ge sugan we pesen gitu ka emaknya, lamun aya orderan ya, Mak. Keur nyangklak bulan puasa gitu seueur kene.
orang sami-sami ngadoa tapi tetap kudu usaha mah terus produksi mamanya. Oh hit, oh iya belakang hit. Oh iya hit apa? Gimana nggak pakai? Oh sami. Mama dia na beberapa lupa bisa wae. Oh, ayo model lope tuh mah. Model lope. Oh hit mah emang modelnya kieu namanya. Khas, nah, ciri khas. Gebar-gebar nanti gitu. Oh bener mah iya hit. Udah memang yang gogolekan gitu ya bisa tuh mah. Wayang bisanya. Kang emang suka dikreasi deh mahnya. Gambar wayang apa naon. Asepan, oh asepan mah tadi entos siapa? Mak tapi bisa. Bisa. Oke siap mak. Tinggal ya mereka gagang ya. Oh gagang. Oke siap mak. Mama ngan dua model. Iki dajang eta. Oh iya kayak kapolernya mah. Ya kayak hese ngajualannya satu IG-nya. Mudah-mudahan kayak kapayuna naon aya nu kadia sugan mere modal, sugan meser, sugan ya mama, tapi mudah-mudahan ya manya, mudah-mudahan. Ngaranna jelema kan beda-beda mah. Siap atur nuhun mah. Ieu moal lami-lami ya. Pade Apa Adam? Abah Adam ya, Abah Adam. Tanya, nuhun mah. Mak, Abah sing laris lah. Mohon. Amin, amin, amin. Lanjut ke Abah Adam ya. Ayo. Jauh ke belah kulon deh, wae. Oh, ngaler deh, wae. Kulon ngaler ya. Oh iya ya juga nanya bumi Abah Adam ya. Coba awi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, ya Pak. Iya nya bahan namanya. Oh, suar tuh wongkuan gitu. Tapi ke arah ya, Bah. Wah, orang balik deh, Bah. Wah, ya. Wah, Mak, damang Mak. Aduh, ya kudu ngalekah jika namanya. Punten ya, punten ya. Aduh, punten ya. Bias Mak, bias Mak. Bias Mak. Terus, ngalekah, Wah. Mak ya nyalira pasar Mang Abah. Jarang abah, jarang putra. Oh, iya pada ninggalian dia mah. Ya. Ninggalian. Oh iya mah, saminya ada mal iya mah teh. Ya. Oh iya. Masurnya. Ieu teh kang wangku meureunnya mah nya. Berarti duanya, aya jero aya luarnya. Wangku mah berarti. Oh gitu. Kita ieu teh dilebetkeun ka dieu meureun. Ya, dietakeun. Dikabungkeun. Aduh, mohon sia. Bukan saya apa tuh, wow. Alhamdulillah, Mak. Sur, mang stok nama mama ieu. Ngan salah 40. 80 ieu teh dina sapoe teh barasiki, Mak, ngada beli teh. Tadi etang. Tadi etang sajadina we sahayuna kitu nya. Jadi nage batur orang saminggu sekali mah sabulan sekali. Oh, gitu. Tapi ngadamel ieu tiap dinten sabaraha, Mak? Bisa jadi baraha lamun cepet gitu. Ya itu kan tanu cara repot. Abah baraha biasana lamun cepet ngadamel. Paling mun eta mah 5. Nah, 5. Nganyam doang 5 teh nya. Encan ngawungkeun encan nya. Ecan. Nganyam ngumpul nu pengin ka jadi kieu nya banyak. Sapoe 5 bah. Wae nya nu eta mah nya urang 10. Aya anu 10 ge saurang. Aya. Oh gitu. Jarang. Kecepatan jarang ya. Tapi pang cepatnya 5 lah ya. Capek 5 ge nya, terus capeknya. Oh gitu. Lamun hiji sapoe bisa teu pengin ka jadi. Bisa. Bisa sebelah. Tinganyam mah. Tinganyam tapi lain-lain tingaraga. Poti bahan. Poti bahan jadi hiji sapoe. Oh jadi hiji sapoe. Berarti penghasilan teh sekitar sakitu meureun antara 12 15 meureunnya. Sapoe 15.000. Cukup teu bah? Nah, cukup. Karena hiji mah. Moal cukupnya banyak. Moal cukupnya banyak. Padahal mah ieu teh pegawai utama abahnya banyak. Bah, kenapa lah cari gala bah? Pegawaian leuk-leuk. Pegawaian leuk-leuk tapi abah kok leukeun. Tekun gitu. Lamun teu tekun mah. Nah, tong cari kadeungna. Maksudnya kieu, bah kunaonkeun teu jadi petani macul apa naon. Nah, ayeuna pakulian saya. Lah ya. Gitu. Baheulana naon si abah sameme jadi ieu di pasar. Kuli naon? Kuli apa dagang? Manggul. Kuli panggul, ngagunakeun tanaga. Ayeuna tanaga geus rempoh jadi kanu ieu.
Oh gitu. Daripada teu aya, Ada tuh ayah. mending ada amal ieu. Iya. Tapi teu mahinya banyak. Itu. Teu mahinya 15.000 sapoe. Berarti kurang mahal apa kumaha, Bah? Apa neangan di cabang nu sejen, Abah? Yang lu saja emang Kudu nama. kudu Kudu nama. nama neangan penghasilan sejennya apa ada bari dagang naon. Iya ge padahal mun aya barang mah bari dagang. Kudu nama kitunya banyak supaya ngabantu-bantu ieu ulah kanu ieu teuing. Benar, Bah. Kang ge mah sugan, Bah, lamun boga toko nu gede atanapi galeri nu gede dihareup, Bah, dagang teh. Jadi dagang sorangan ulah dikapangepul, Bah. Supaya abah bari nyieun, bari ngajagang, bari jualan. Jika kitu banyak. Nya. Mudah-mudahan we aya Amin. pihak di arek di pemberi dana, arek di pemerintah mangga soknya banyak. Aya. Mohon bantuan gitu banyak. Nah, gitu. Itu meureunnya mah nya. Urang stok heula manawinya, urang kapumila. Mohon siap urang sambil mempersiapkan buka puasa, Pak. Ayo. Ayo, mohon malawinya. Ayo, sampurasun. Assalamualaikum. Oh, iya. Assalamualaikum. Mana sih, Abah? Mana? Oh iya, Abah. Tuh katanya. Punten, Bah. Tahu, Bah. Oh, aduh. Agar ngaso, Bah. Punten ya ngiring calik ya. Ya, Bang. Keur istirahat apa? Kumaha, Bah? Burit. Oh, ngabuburitnya. Iya. Abang cerita. Iya, yang ngobrol-ngobrol we sakedik sambil silaturahmi seperti ngabuburit, Bah. Eta teh kangge sami ngadaman cetok. Sarua jeung Abah gitu. Cetok selain cetok naon deui, Bah? Tapi Naon deui? Orang-orang deui. Cetok unggul. Tapi aya pagawean sejen teh, Bah. Oh, Tuh, ieu unggul. Khusus cetoknya banyak. wes stoknya ini kurang eta gitu ya. Kurang payu. Yang payu. Kurang payu. Tanyawan, Apa tipe ngepulna? Apa memang ti konsumenna? Pembelina? Panampung Panampung numpuk berarti pembeli kurang, Bah. kurang. Ari baheula ngider apa di kanu tokokeun? Kurang Ngider sorangan. Oh, kurang. Keur ngurang ngider sorangan. Kuat lempang. Kunaon ayeuna teu ngider deui? Kuat lempang. Kuat capek nya. Berarti solusina kudu dilobakeun iklan enak mah zaman mah. Jadi ulah di dagang Abah ka hiji liang unggul, Bah, ka toko eta unggul atau nepi ka pangepul eta unggul kuduna online zaman mah, Bah. Ayeuna aya sistem online, Bah. Mudah-mudahan ke kapayuna roba generasi nu ngora aya incu boga incu, Abah. Tah incu atau napi anak Abah nu bisa online sok jualan online teu naon, Bah. Mun bisa make merek khas di dieu ya lembur naon ya gang palem. Arek make gang palem ngaranna, arek ngaran lembur ieu mangga teu langkung. Tah mudah-mudahan kitu nya banyak. Insyaallah kayak di naon boga rencana seperti eta, mudah-mudahan dikabulnya banyak. Nah, gitu. Abdi mah hanya cukang lantaran nungkul, Bah. Cukang lantaran mudah-mudahan, Bah. Tapi ente janjinya banyak, ente janji mudah-mudahan lamun seueur nu ningali FYP. Mudah-mudahan seueur nu ngabantu oge nya banyak. Mah, mung sakitu unggul, Bah nya. Mak, si Wilujeng istirahat, Bah. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. ieu ganti saurang deui. Eta mana eta? Iya, buat orang. Oh iya. Oh iya. Oh, geus lah. Geus kawakilan foto dungna. Ya. Gundukanana. Oh iya, Pak. Oh, iya. Itu mundan. Iya, ada minggu mah dulu. Masuk ada melat ya, stok mah nya. Oh, di dia apa? Oh, iya. Karena dua malahnya. Mah nyaliran nu ngadamel mah. Oh, jeung Abah duaan. Oh. Tapi na istirahat lah apa kumaha mah? Istirahat kata asam kayak itu istirahat. Kunaon?
Teka tingali apa capek? Lain cekak tingali pan dia buka. Oh, mohon. Istri mah gitu memangnya. Mohon nyiapkan terbuka. Udah bulan Ramadan. Iya. Siap mah. Iya tiap dinten ngadamel ieu. Setiap dinten sih. Tak wae ri. Wah, mohon hampura yang ngaganggu mak. Bisi mah keprak-kepruk di dapur. Oh, gitu. Bisi keprak-kepruk di dapur. Pak. Ari awi teh sebenarnya mah meser apa ngalanya lira? Meser. Meser. Kurang meser ke material. Apa diantarkeun ka dieu? Meser. Oh, meser urang ka ditu. Beca. Beca, kemudian ngongkos deui wae. Sanduy. Padahal ngajualina murah. Iya. Murah. Murah jualna. Itu sesuai namanya. Iya, sama ge. Gawean urang nu sapoedeung. Murah di hutang deh. Ka eta kendalanya. Siap atau segitu unggul maknya. Mohon. Mohon. Mohon sami-sami. Abah, pamitnya. Pamitnya banyak. Iya. Mohon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Ayo orang mau papan itu. Enggak ada malam teh. Wah. Lah. Ah, Bah. Iya masih serkene teh. Waduh, ya waktu ke sore, Bah. Sore. Ya, orang mah hiji dewe aya nu aneh teh selain ngadamel eta, ngadamel caping atau napi cetok. Selain cetok, selain nyiru, selain non tadi nu monyong teh. Kaseupan, naon deui? Alakat. Oh, kalakat. Tah, penasaran ya kalakat di mana? Eta di Di Mang naon? terompok. Oh, cek terompok Abah, Mang Adul. Oh, kalakat teh paragi naon, Bah? Paragi. Dan Wadah naon? eta pada ngasakan opais. Papais. Apem. Apem. Oh, berarti paragi nyian kue meureunnya. Nyin kue. Oh. Mantap sih banyak. Nenek. Berarti di dia mah sadayana pengrajin ya banyak. Iya, dah. Oh iya, iya sa adi kan wae. Oh, beda ieu mah, lain adi. Tadi mah adi Abah meureunnya. Ieu Kang Sarta meureun. Jakarta iya. Pilu ka dieu urang? Siap. Ada melan tahu. Oh, oh, bener tahu kan kotaknya. Oh, wadah tahu, perang bawa tahu. Oh, iya. Iya, Bah, peragi apem deh. Iya, tahu iya, Pak. Oh, iya tahu. Tahu. Oh, Ini iya. wungku. Di wungkunya. Ima papan ya, Bah? Papan apa awi kene? Awi. Kena wungkuna. Awi kayak sih. Oh, awi kene. Iya. Bah, Sarta. Ngaranna. Sarta iya. Sarta. Tadi anu ngieu eta peragi apem di mana? Eta paling itu. Ayo, orang ka ditu atuh. Abah, punten Abah. Abah Sarta ya? Sanes iya. Oh, lain. Mertuana iya. Oh, mertuana. Oh, Maici. Mohon. Siap. Atur nuhun Abah. Atur nuhun. Ini langsung ka ditu ya. Iya. Karung paragingieun kue. Berarti segala aya Abahnya. Aya di. Aduh, alhamdulillah. Oh, tapi deui tadi. Oh, tadi mah beladi itu, ayeuna beladi ya. Lawetan ayeuna tadi belah kulon. Oh, masih jauh, Mbak. Oh, eta. Aduh, parunten punten. Bah. Oh, ada pojok. Deket empang apa namanya deket? Sanes. Oh, kan dia. Tuh, kata tuh. Oh, bener lu. Iya, paragi dagang namanya. Oh, Aya jalmina teh, Bah. aya. Assalamualaikum. Raya juga nama. Raya juga nama. Raya, Bah. Namanya ya, teh. Mana jam? Assalamualaikum. Masuk. Oh iya, Bah. Ah, iya.
Iya teh saha bah? Saderek. Oh saderek, yang adul teh pernah naon ya ka dieu? Adi. Oh adik. Oh kopi adik. Iya, sok ada malan ieu Kang Adul. Iya. Naon ieu teh ngaranna teh? Kalakat. Kelakat. Bener bener. Oh, kelakat tuh nu kieu. Oh, carang meureun ka dieu nanya. Eta iya tah. Oh iya contohna. Siga kieu meureunnya. Tos rusak mah, ngani mah contoh meureunnya. Nah, ieu mah sagede kieu teh pesenan apa kumaha? Pesanan. Khusus paragi naon ieu biasana? Ngukus kue. Oh, lamun di Cina mah bapong meureunnya. Lamun di urang mah papais, apem meureunnya. Dikukus-kukus ya bolu meureunnya, bolu kukus. Oh, gitu. Biasana para lami ngomong kieu. Geus dianterkeun dul. Opat poe. Hiji. Hiji teh 4 poe. Dua nya. Oh, Tergantung. kumaha urang nanya. Lamun cepet berarti cepet teuing ada mah gitu nya. 4 poe 2. Ieu awina tinu awi naon ieu gede kieu? Awi tali keneh. Oh, tapi dijebrakeun heula. Iya awina Pak. Diseset ku urang gitu ipis. Jadi bisa gede kieu nya. Lamun teu beulah kieu kumaha carana? Ya kan di poe. Oh dipoe heula. Emang ti awi baseuh meureun nya ieu nya. Kudu baseuh we nya awina nya. Ini kan ngora teh. Oh, ieuna dipaprasan heula. Sanggeus dipapras sekarang dikieukeun meureun. Oke, siap. Hatur nuhun Kang Adul. Tah kitu hungkulnya Kang Adulnya ieu mah ningali hungkul. Lamun cek ayeuna mah bincang-bincang. Hatur nuhun Kang Adul. Kampura ya ngawagel waktos nanya. Sampurasun. Assalamualaikum. Ayo bah, kurang mempersiapkan bah. Bobo haseup ieu bah. Pan aya hawu. Oh hawu. Oh hawu aya kene di dieu. Aduh, ya mengingatkan masa lalu bah. Aduh, biasa nama di dia teh bari ngagarang uli bah. Bari ngasur-ngasur teh kieu. Aduh. Tah, berarti bener bah. Ieu anu disebut seeng leutik jeung. Tuh, ini kan pondok kan? Tuh, ieu paragi nyangu keneh sampean berarti. Ah, ieu masih lumayan bah haneut, paragi nyubuh ya bari nyetel radionya. Nyetel dakwah. Aduh, Ngomong sahur mah. wah sahur. Terus. Sampai main nyambal belum tarasi heula. Mantap pisan. Tanah naonna di paisnya. Pais peda wah. Mantap ya. Jadi lapar bah. Waktu geus jam baraha bah? Geus leungeun meureunnya. Ayo urang mempersiapkan. Aduh. Kendai mah aya nu ngajakan ieu mah. Alhamdulillahirabbil alamin. Berhubung geus sore pamirsa sadayana Mang Iwan diboleker di lengser kaler bade amit mungkur amit mundur. Tapi arek nyaritakeun dia sejarah awi. Dina hiji awi aya kahirupan. Tapi sarumpun awi moal papisahnya. Sugri palawargi sadayana dina hiji awi bisa ngadamel rupa-rupa selain tidak pangacul, gantar meureunnya. Bisa dijieun boboko, bisa dijieun caping, atanapi naon eta teh cetok, bisa dijieun nyiru, bisa dijieun boboko, bisa dijieun sagala rupa, cocol kompor ge bisa, hembu ge bisa, tas oge bisa. Tah palawargi sadayana di dieu tadi Mang Iwan parantos keliling anu ngaranna Kampung Cetok anu ayana alamatna di Desa Amansari Gang Palem Payuneun PT Monokep. Sok datang ka dieu, arek mahasiswa, arek pejabatna, arek pemerintahanna, arek rakyat biasa ka dieu dageura datangan. Urang tingkatkeun deui para pengrajin terutama UMKM. Sok giatkeun deui kerajinan masyarakat bermasyarakat. Tutup, sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios amigos, permios. Alah, ini UMKM sih ngorek teh. Ekrap para pengrajin. Sok kadariah kurang boomingkeun deui ekonomi kreatif. So, jos.